Ah, geus balik ah, cukup ya. Sama ya, jangan di Bandung ya apa. Balik panas berat. Kalah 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 Wak. Hah? Mana nyuruh wae Kau terus ini di mana atuh? Lain Wak. Hah? Ujang mana? Oh, we. Hah? Ujang butuh duit Wak. Pinjam lah duit. Duit yang naon? Yang nembusan motor Wak. Butuh 2 juta. Lu gede. Wayahna. Sok bro. Kela. Tulungan. Jangan sih atuh, mun butuh duit mah. Wah. Tapi ilaingna kudu wani ieu mah, ulah borangan. Sok wani lah. Lamun butuh. Oh, butuh sok, nah, butuh malah wani sok. Kieu, kieu enak mah. Tatangga wage kamari ngagugu. Meunang langsung butuh duit 6 juta manehna mah komo. Ye, syaratna kieu. 2 juta lin. 2 juta. Ah, gampang. Sok kumaha kumaha. Maneh dengan kuburan anyar, cuma bisa mah anu can fungsi saminggu bawa teh nya. Heeh. Tapi kudu duaan. Nah, duaan. Kudu duaan. Sok lah, gampang sok terus. Aya duaan. Duaan, Nah, aya. Geus digali kuburan anyar eta ya. Hayang duit 2 juta mah geus digali kuburan eta, terus bukakeun buahna, cabut huntu anu luhurna. Kunaon duaan, sabab ieu dialungkeun ulah beunang kanu taneuh. Ku ujang alungkeun, sanggap ku babaturan ujang anu duaan, geus disanggap, yakin langsung jadi Langsung. Menang duitna. Lain langsung hudang mayitna sia teh bari ngomong ingat ingat gigi atas jangan dibuang ke atas. Sekali ya atuh Wak, biar umpung terus gitu. Dasar wawa bedul batur serius minjem duit. Paham pisan.